Cing, pan capek ieu heula atuh. Sakit tas gider jauh. Moal neangan warung heula di ieu. Kayak gampang warung mah di ditu di hareup. Urang hayang ngopi bos ya. Heuh, engke di hareup. Hareup mana? Tadi tinggal liwatan warung ieu di ditu di hareup. Ong rugah rages ieu sudah ieu mah. Gampang ke lapar mah di hareup. Eureun tuh dari nu kieu geus kawas tong geret ek madang naon tuh di nu kieu. Kapan ke ngaliwatan warung ieu we. Tenang we tuh jeung urang Geus mah. lapar aing teh lain tong geret lain papato. Sarua ai lapar mah urang ge lapar. Diantep beuteung aduh. Ieu asa capek pisan pantes kukurilingan urang teh. Tegal lok-lok naon ieu teh nya leuweung kieu aduh. Heuh, atuh di mana deui itu dah ieu reureuh mah di mana we nu penting mah reureuh. Itu pan urang tos udar ider kali itu ka dieu. Ayeuna bagian lagi ka mana ieu? Anu biasa itu. Atuh karek ge kamari. Kamari kumaha maneh teh? Karek ge sabaraha poe perjanjian ge lila. Nah heuh di. Bet heueuh. Aing geus hayang panggih. Aduh, geus teu kuat hayang panggih. Heeh. Yo, bos. Hah? Dikawinna ulah ting ku bos geus we ku urang-urang can kawin ya. Ah, sia mah. Ya. Geugeuh teh jeung kadinya tuh ayam be urang ge di ditu. Wah. Kita kawin jeung emek. Bawa anak ge eueuh sudah. Kadunungan atuh. Eta mah bagian dunungan kitu mah. Ya, kawewe nu kamari teh dilunaskeun utang sakitu gedena. Ih, lain maksud dilunaskeun we. Kumaha tuh? Jadi tuker. Heuh. Da moal mungkin si Abah bisa bayar hutang. Aing geus kabayang. Heuh, tuker jeung naon? Anakna ku aing dikawin. Pan aing dikawin malem. Aneh kumaha? Bisa meuli awewe aing mah. Eh, kawasa duit mah tuh. Heuh, memang kawasa. Mana-mana genan. Eh, aing kabina-bina. Bet heuh sok. Aku mau awewe ayeuna mah lah babari. Ku duit mah eleh leeh. Heuh, ka awewe mah gampang dilunas-lunaskeun. Urang ieu can bayaran-bayaran ti bos geus butuh duit. Ai sia. Atuh unggal poe jeung aing ieu. Lain unggal poe ge urang geus butuh mene kabina-bina teuing hese harus dibere ku urang. Ai ka awewe mah babarian marean duit segala rupa aduh. Ah. Ya urang geus capek ya butuh duit. Bos, jang naon aneh duit atuh. Atuh jang ulin budak ngora atuh. Ya, nu penting mah ayeuna sababarengan jeung urang ieu udud pan osok udud. Dahar sok dahar. Masalah ulin mah jang bensin itu ieu meureun urang teh ulin. Ai ka awewe babari mere duit ai ka urang hararese seuseut. Stempletan geura teh seuseut mere duit ka urang na beuh injem. Kaspon. Jang naon sih? Butuh atuh meni hararese teuing atuh. Eueuh lah eueuh duit nangkinan. Ah, eueuh eueuh teh kalalaki ka awewe mah meni berehan kitu. Eh, atuh nya ka awewe mah atuh da aya ieu na gantina. Geus geuwat urang injem lah duit ieu. Aduh, jang naon sih nu bener Butuh butuh butuh. Butuh jang tarabas jang naon ulin atuh. Ulin nu sia mah diwaji terus. Atuh, heuh. Pas kurang usaha ya. Pulang we di imah. Butuh sabaraha sih nu bener ya? 1 juta ribu. Kumaha loba teuing? Saeutik-eutik teuing ka kagok-kagok. Mah aneh. Tah kitu eh hese mere duit. Tapi aya syaratna ya. Naon? Maneh ulah waka bebeja jeung di imah nya. Arek. Geus ku aing mah dibere lah. Oh, geus atuh moal. Moal. Awas ya mun bebeja. Atuh da awewe sakatilu-tilu geus ek nambahan deui wae. Itu hak urang eta mah. Lain hak urang kabina-bina teh jangan 500 heula tah. Mahi meureun 500 ribu. Padahal ulin kitu. Heeh, nuhun atuh bos. Hayu atuh nya. Oh iyalah. Yuk lah. Bari jangan warung bang. Mana manggih? Ayo ke dihareup dahar mah gampang. Ayo. Kumaha neng keputusan cek neng? Duka atuh mah alim jaga kolot kitu ih. Atuh nya geus kumaha? Daek euy atuh. Kumaha atuh mama da bingung abi tadi teu bogoh alim we. Ah da sok bogoh mangke nuturkeun ieu. Mana? Ih, naon abah? Mabuk di mana? Ih, apa kita di dinya anak kastop ngegantung. Aya. Ka mana di abah? Oh iya aya oh. Arek ka mana di abah? Ngopan ka Ogan. Ka Ogan. Aya datang. Oh, heeh. Kacamata. Di dinya dina meja. Oh, Ih, abah mah sapohoan kitu. Kacamata di mana? Eta. Astagfirullahaladzim. Kacamata. Eta dina ieu. Di mana? Eta rampa. Tah. Oh, untuk kerasa tuh bener. Ih, Ka mana di abah geus gaya? Saogan. Pakai batik segalanya ini. Tara-tara. Bagusnya. Lah halus we sakitu. Enggak baik itu atuh. Kalau sih halus atuh bae ieu na ieu ulah kitu. Halusnya keren. Keren. Nah, buat keren. Halus. Ganteng. Ganteng. Juga cover. Aki-aki ge Cover ganteng. boy. Eh, Gusti, teuing boga salaki teh kitu-kitu Eh, kau teuing. kanan sampan kanu. Ek naon Iya, kanu naon teh, kanu cukuran. Heeh, ulah nundutan kade. Moal tuh, nundutan. Milu kewas batur. Keur naon galuntrang. Itu nanya si Eneng kumaha keputusanana. Bisi aya jama eta teh nih engke ka dieu. Astagfirullah, heueuh nya euy kapopohokeun. Geus engke jatuh tempo cenah Kumaha Neng? Embung Abah. Embung teh Sudahnya. embung dia bakolot kitu atuh ih Abah teh. Heeh. Kumaha tuh? Ek tega kitu Abah. Henteu sing Abah oge atuh. Atuh kumaha? Atuh geus we maneh jadi sulurna daek. Ih. Sok araraneh teh. Bae di. Budak mah. Bae. Met bae. Sakitu kemari renengan saeutik ge. Nih. Meni ampun. Pan bae deh. Arek. Bener. Ulah bae. Pan heueuh tah ih. Manya urang nyulurkeun maneh keur ngalunasan hutang nya. Atuh ai bae mah. Ai kajeun. Ning ieu teh kalah ka jadi bingung nya. Heeh, ieu kumaha atuh? Kumaha Neng? Tulusna ieu bisi aya ka dieu engke. Ih, Da embung atuh mah, da kolot atuh da teu bogoh jaba. Mah atuh, atuh. Bah. Geus we aya nama da meureunnan kieu lah. Aya keneh waktu. Heeh, sabaraha Aya poe keneh deui nya? waktu ieu. Apan cenah ge moal aya masalah. Nu moal aya jalan keluarna. Sok aya ieu. Pada akhirna mah sok aya jalan keluarna ieu. Heeh. Geus ulah pake bingung. Nya. Nyalah atuh ayeuna mah aya sabaraha poe deui tah. Urang pikiran deui nya, kumaha engke we atuh mayar hutang mah? Nya geus lah. Ya barek ka ditu da. Heeh. Yuk. Geus ieu kieu. Enggeus atuh duh gaya-gaya teuing ngaranna ge ek kaogan. Lah, Heeh. yo. Tinggalkeun nya. Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak maneh mah kitu nih. Pantes teuing ai papakean teh Gusti. Tawe tua we Keren, keren cenah cek manehna mah. Keun we atuh mah. Sakali-kali mah atuh keun we. Heeh lah. Da lamun diomong sok bisi manting naon nya. Heeh, keun we. Heeh, keun we antep Coba geus kolot ieu kalunya. Moal aya nu naksir ieu nya. Neng pangala suluh atuh Jung, ma arek itu minum itu ngala sulungan saeutik. Tadi atuh hayu. Kela sal. Di mana bedogna tuh mah? Tuh kek urang ilikan tadi yuk. Lari bajing gitu anu seueur di mana ya? Duka atuh, tali situ pangintan. Oh gitu. Atuh liren heula. Kakadek wae. Ih, kapan si mama teh ngasuh cenah? Oh. Anu seueur bajing mah paling ditu nya. Oh, biasa nama nu sok seueur ka paling itu. Pami nu seueur manuk paling mana? Duka tah, da aing ningali sok ningali nu ngala bajing we. Oh, pantesan. Abi milari manuk sih tadi tapi teu kenging-kenging. Oh, Iya. duka atuh. Salah mendakan teh manuk anu dianting di kerudung. Naha? Iya, iya, aya payunan tah. Ya Allah sakitu. Kersaan atuh Neng, da damel nyalira. Ih, kapan nuhun pake oge ya kanggo ka bumi. Oh, ka bumi. Emang bumina di mana? Caket tuh paling ditu. Caket, kumaha caket. Atuh bade ameng ka bumi gak? Teu langkung. Wios teu nging teu langkung atuh. Ai kersa mangga. Oh, Caket ieu. Da abi mah entos ngala sulungan ge ah hayu. Hayu, hayu ka bumi. Teu langkung bade ngiring hayu da abi mah entos. Nya atuh. saha? Enggak, ah, udah kenalan jalan. Di jalan. Heeh, di ditu kan aya puluhan mah. Ya, ngiring ka dieu. Ah, ngiring we. Sok atuh calik tah di kalotor di dieu mah nih. Ieu. Bias. Sok ya di dieu. Iya dulu iya ya. Ya, di dieu ya. Diuk segala atuh cicing mana gog. Sok. Capek mah ih. Capek. Heeh. Di kebun mana di? Tuh di kebon di ditu, pandakna si Aa. Nuju naon di kebon eta ngoro? Nuju milarian bajing teh gitu. Kenging bajingna? Teu aya pan. Oh. Ya atuh nya mah nyanak cai heula. Nya sok suguhan heula. Sok heula atuh nya. Iya. Tuh ek nyanak cai cenah kayak ieu ngampikeun ieu heula. Ah, kumaha ieu? Arek mah. Buat arek. Ya, cai wungkul, cai ge cai wungkul. Iya. Repot-repot. Iya, caina herang, nyandakna herang deui. Amin. Hey. Iya kamarana tuh? Ai bapak teh tadi nuju ka undangan. Si mamah mah aya pan? Oh. Ai neng teh sekolah keneh? Henteu, bujang-bujang sakola, sakola ge teu tamat. Oh, teu tamat. Henteu. Atuh di kali dia calikna. Di dia. Nya ke. Oke, atuh ayeuna. Kumaha kitu, ah? Oh, terus gaduh caroge atau apa? Teu aja, tapi mah teu gaduh. Oh. Da tara amang atuh abang kayak gitu kan ngalasuluh ka mana gitu. Oh, iya. Tapi rajin ya? Segeulis rajin deh. Amin. Aduh, ya. Kumaha ieu mah? Hah? Kumaha? Teu da asa betah ningalina nih. Oh. Atuh ai teu acan gaduh caroge mah cuang sareng abi we atuh. Sareng kumaha? Nya cuang nikah sareng abi. Ai kersa enggak ada abi mah kan kaayana ge kieu, ah. Bumi ge pan kieu. Wios atuh. Nya teh langkung eta mah liar kana sareng ka abi kitu. Bet kersa, nah kersa naon? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Abah. Oh, iya abah nih. Oh. Aya tamu. Tamu. Di mana? Di tadi, Mas. Han? Di tadi. Sugan teh. Nembe sugan teh. Di Bandung, Pak. Di Bandung. Nuhun. Ma, mana kemana? Aya. Ma. Yuk. Si Abah. Mulang. Mulang. Teu mawa alas ieu lah. Ning teu mawa alas. Apa? Calikna di dia, Bah. Zeng we, zeng. Zeng, zeng di dinya keun we, ngolot mah di dia ya. Abi belah dieu nya. Henteu, henteu mah dibere alas ieu. Ih, nah ning atuh. Tadi dituang. Atuh abah mah sugan teu tas di ogana nya nih. Ye, dituangkeun wungkul oh, ditu. Oh, tah dituangkeun. Dituangkeun. Ulah curiganya mah. Tuangkeun ka maung. Hah? Abah. Urang dileg-leg eueuh abah na ge. Dimamkeun wungkul. Di Parasman. Nya, Parasman. Nya. Lebih atuh lah, nu penting mah abah wareg we. Keun bedan. Di imah mah keun we nya molohok ge nya lapareun beuteung. Mun marilu tadi atuh dah. Embung era. Mun era-era teuing. Atuh dah teu kaogan awewe mah. Lain geuning ieu loba tamu lain. Ya. Disuguhan atuh. Atuh dah ngan aya eta-eta na wungkul cai eueuh nanaon ah ka abah mah. Atuh ka warung ka ditu. Tutup warung lage Bukakeun. Ya, kebiogna. Wios lah cai untung. Lain ieu nu bener ti mana urang tadi? Di kota cenah bah. Di kota. Nya. Di Bandung. Padahal geuning bebarengan jeung si Neng juga nu Si Neng titah ngalasuluh ku abi teh. Arek cenah papanggih jeung ieu. Jiga budak kota ieu mah nya. Heeh, di kota ieu abah. Di Bandung. Bandung. Nuhun di Bandung. Bandung. Tegal Puyuh. Meureun. Oh, sampe haseum nya. Puyuh. Puyuh. Nuju aya pikir saya naon atuh durumpaheun ka kampung. Lah nuju moro kayak biasa. Oh, moro. Kenging. Teu kenging kalah kengingna ieu ya pan. Jodoh eta. Neangan manuk. Neangan bajing cenah. Oh. Neangan manuk kan eueuh cenah kalah kenging ieu si Neng cenah. Kalah Gitu. syukuran tuh hayu warawuh mah. Ayo ngan kieu tempatna tuh da ceng di dieu mah ya. Iya, Mas, tenan. Cara rempit di dieu mah. Kan sakatenan ka dieu ya. Kumaha? Kumaha Si eta? Nengna bade diukeun we atuh ku abi. Diukeun. Anjir. Emangna aya Mun toba nya. Nya bah, na ading diukeun pedah naon? Dulu eta. Diukeun kumaha maksudna? Nya resep ka si Nengna atuh ku abi we di tikah kitu. Bogo. Mohon. Oh. Iya. Kumaha mana dulu eta? Atuh eta kumaha ari geus Ning kitu. budak aya nama nembak teh kitu nya. Mun langsung. Duh. Kena kena mau bebil ho. Kumaha ieu? Teuing eta kumaha abah karep teuing abi mah. Bot duka ceng teh mah ulah nanya ka abah. Tanya ka si Nengna tah ku abah juk. Nu abah mah kumaha budakna. Tah kumaha cenah. Ya abi kersa sih ai si Ana narimakeun kieu mah. Dulu bogoheun nya anjing kena teh geuning. Dogoheun bah. Kumaha atuh ieu urang kudu neangan ku kumpul ieu. Nah, da kumaha. Leras eta teh. Iya, betul leres, Bah. Leres. Bisi ngan ukur heureuy nya. Leres. Ai jeung saheureuyeun mah ulah ari jeung pik kabeneran mah sok bae ari budakna daekeun mah. Nya ari ari meureun ti olot mah ti dieu nya hitungan meureunnanan heulaanan teh meureun urang teh kudu apal bibit bebet bobot mah heula nya. Kitu piraku jugjug kawinkeun teu pogah puguh. Nah, urang aya keneh indung bapa lin. Aya, aya indung bapa mah. Oh, tah meureunnanan kuduna mah sina ka dieu nya. Gitu. Iraha beureunan ieu cenah mulang heula bawa ka dieu. Ai masalah eta mah tanggal waler lah abi ge. Nya. Tanggal waler kumaha maksana. Ai olot mah bisi engke der dipangloh kitu bisi kumaha onamnya gitu. Soalna upami abi nyarios heula kali itu tebih gitu nih. Ai masalah saksi mah meureun abi ge tanggal waler aya lah nu nyaksian mah. Oh. Nya. Iya. Iya tenang. Tanggal waler lah santen. Ai ieu teh dulurnya, dulur keneh kumaha tah? Nya lah dulur keneh gitu biasa. Ari kitu si meureun nya. Mana meureun? Di dieu mah nya. Ai budakna geus daekeun mah. Gitu sek bae. Gitu meureun isuk oge meureunanan cuang ka Ayo nya ka cuang ka ka ditu. Ka Amil. Ka Amil Oh, heula ka Amil nya. heula. Lah ulah teuing rame-rame asal salamet we atuh. Cuang ngariung kitu. Janari isuk cenah cek bebasaan mah. Ayeuna mah kitu. Waduh, ayeuna mah teu beurina oge. Tutup di dituna ge di desana ge. Cing, sing sabar sapeuting mah. Oh, nya atuh. Manawi teh bade ayeuna. Enjing, enjing, enjing. Nya geus atuh geus puguh kitu mah. Nya. Ieu harodang ganti baju ieu. Heeh atuh jung, ganti heula bah. Nya sek. Tek ngarobrol, hayu atuh dia mana yo? Nah, hayu. Jangan ganti baju. Ganti bajuna. Kersa. Nya insyaallah ari aan aku kumaha. Pan kaayaan ge kieu. Nya kan wios tora bibit tadi. Nya. Di dieu kan tiluan nya. Tiluan we. Oke mau jadi opatan atuh. Assalamualaikum. Ya, pasti. Waalaikumsalam. Salam. Neng. Ah. Saya. Saha ieu? Ieu sa ieu nu saha? Nu nembe dugi kudu nama nu. Urang mana ya? Saya. Panggil ya. Di mana-mana. Bandung. Asal dari mana aja? Mana we abi mah Bandung mah lega tuh da. Ye, sing jelas. Nah, abi mah di Bandung di dieu aya, di ditu aya. Ya sing benar atuh Bandung namanya loba-loba teuing. Ning kalah ngogok geuning. Tuh nu penting mah di Bandung. Oh, Bandung mana? Wah, eta mah tuh udah urusan abi Bandung. Iya hubunganna jeung Neng naon ieu? Henteu rencangan hungkul. Rencangan naon? Ameng we ieu mah. Benar. Muhun. Mau apa dia segala ge? Tas mogok cenah. Ieu ieu balik kumaha ieu? Urang kadek nagih hutang ya. Nagih hutang. Heeh. Nagih hutang. Si abahna mana? Aya tadi mah nembe uida. Bah. Mana karawan geura? Abah. Oi. Ya aya. Itu bah. Aduh, apa ganti baju. Engke heula tuh itu aya aya kamu tuh heula. Bah, Deh, ning loba tamu nya. Ye, Bah. Kumaha ieu? Geus lami. Karehol. Karehol, karehol, karehol. Karehol. Karehol mah huntu atuh. Heeh, karehol. Si eta tah. Sia mun teu sia mah. Karejol, karejol. Aduh. Ada Abang ge karena datang ya ganti baju ieu Di mana? Tas ti oganan. Menang berkat meureun. Henteu. Oh, aya nu jahat, Bah. Hajat. Oh, hajat. Hajat. Lantas aya nu jahat. Hajat. Kumaha, kumaha. Lain. Ari ieu saha? Iya. Iya tamu. Tamu ti mana? Nyariosna mah ti Bandung. Lain ka Bogor si Neng. Wah, mah nya ka Bogor bege. Kenalun tadi cenah pada keur ngalasuluh ieu moro. Bener. Gitu. Ada Mampir, asing pada wajahna nih. mampir hungkul ieu mah. Oh, mampir hungkul. Kumaha ieu kumaha aya naon? Can waktuna ge hampura ieu abi Nya ka dieu. nya apan tak kaget teh kupada acan kana waktosna kapan? Eka buktikeun omongan harita teh. Mohon, mohon. Kumaha tah? Keputusan anak kira-kira. Apa nuju ngemutkeun yang poin si Neng na oge. Can boga keputusan berarti. Mohon. Kade. Tuh. Mohon insya Allah lah pointen dina waktosna mah tos aya keputusan. Perjanjian kan lamun lamun Mohon. lamun ieu jadi ieu kini Mohon. abah di modalan gitu. Insya Allah ke cuang taros lah cuang dieu kan si Neng nanya. Nya tuh kitu mah ya. Mohon. Hampuranya ya kakak. Mohon teu sawios. Kade ieu bisi Mohon teh ieu mah da sindang ngungkul sakedap wenten. Oh, Gitu. Ya tuh kitu mah da abi mah lila ya, tuluy kuriling deui ya. Mohon. Keliling deui, Bah, ya, Bah. Hampura banyak. Mohon mangga mangga. Alami, Bah. Heeh. Kuliling. Nah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teh harap atuh, teh harap. Ayo. Keliling juga korsel keliling. Galak galak teuing jalma teh eta teh geuning. Eta teh saha nu kolot bagong eta? Eta teh pan abah gaduh sambetan ka dinya. Oh, sabaraha? Gitu. Lah, 7 juta. Motor gitu. 7 juta. Nambut artos geuning. Tina kawitna mah tina 5 juta. Kalau tos janten 7 juta pan teu mayar-mayar abah. Bunga gitu. Mohon Oh. gitu. Nah, Terus kan gampil 7 juta malah. mohon eta teh. Nah, eta Gitu. mah nu nagihna tuh. Apaan eta teh pami teu dibayar cenah gitu. Duit mah tenang. Segala ka mun di kersan ditikah mah cenah si Neng ek dilunaskeun hutang abah teh. Oh, jadi hoyongan kasih Neng. Mohon Oh. gitu. Dilunasan tenang, Pak. Matur nuhun satu acan oge atuh aya gitu mah. Tenang. Mohon rada jongjon meureun abah aya gitu mah Ya, nya. sok bilih ka dieu deui malah kayak gampil dilunasan. Saya katunya abah ka jero deui. Ya, ya, mangga. Iya, kisalin apan ieu. Enggak ratuh tuh biasa make baju kieu. Yo, Neng tuh baturan. Buru. Nah, mah nya kudu dikawin ku aki-aki Gitu, aki-aki bogo gitu ah. Coba hideung Hideung. Naon, ah? Teh. Teh. Terus emam, Henteu. emam heula tuh bilih sakit kata akunya jadi kumaha. Sawe ah.